Bismillahirrahmanirrahim. Walau dapa jeung lamun mah masrahkeun saha muwakiluhu si muwakilna itu wakil ilahi. Lain kitu eung. Walau dapa jeung lamun mah masrahkeun saha muwakiluhu muwakilna itu si jalma ilahi kasih wakil malan kana harta li siroi pikeun di jual. Asli sirok membelinya mustari. Wa amaru jeung marentas si muwakil kasih wakil bitaslimihi kana masrahkeunana itu harta pisamni dina hargana. Pasalama tuluy masrahkeun itu si wakil min indihi. Tuluy masrahkeun min indihi ti sandinganana si wakil teh. Pamutabaraun maka eta anu gawe karena Allah. Hatta walau ta'adzaro sehingga jeung sanajan hese. Naon malul muwakili hartana si muwakil linah ligoibati miftahin karena saupamana samarna kunci. Idh yumkinu karena ngongangkan hu kasih muwakil naon al ishadu nyaksikan alanahu karena yang saya sunah itu muwakil teh ada eta nganepikan itu si muwakil anhu tina itu harta liar jia supaya yang ngabalikan itu si muwakil au ihbarul hakimi atau ngambeja anana si hakim bidalika karena itu ada anhu liar jia. Fa'il lam yadpa maka lamun mahante masrahkan itu si muwakil lahu kasih wakil sayan kana hiji perkara awalam ya'mur atau hante merintahkan si muwakil hu kasih wakil bitaslimi kana masrahkan pihi dina itu harta roja'a tah ngabalikan itu si muwakil lil korinati karena aya korenah adalati anu nuduhkan ala iznihi kana ngidinanana si muwakil lahu kasih wakil bitaslimi dina masrahkeun anhu tina itu harta wala lahu taukilun wala jeung henteu meunang lahu kasih wakil naon taukilun ngawakilkeun bila iznin kalawan henteu aya izin minal muwakili ti si muwakil bima dina perkara yata ata anu gampang ieu ma minhu ti si wakil lianahu karena saya sunah itu muwakil teh lam yarodo etah dari daun si muwakil bigoirihi kalian ti si wakil naam benar itu lam yarodo tapi lawakala benar itu kaluhur merenya lalahu taukilun. Tapi lawakala lamun mah ngawakilkeun si muwakil hu kasi wakil fi qabdin dina nampanan. Fi qabdi dainin dina nampananana hutang fa qabado tuluy nampanan itu si wakil hu kana itu dain. Wa arsala jeung ngirimkeun itu si wakil hu kana itu dain ma'a ahadin sartana hiji jalma min ialihi tina sawareh pirang-pirang keluargana. Itu si ahad lam yadman tah henteu ketempuhan itu si wakil kama sabertikeun perkara kola anu parantos nyadawuh kana itu masah al-jawzi al-jawri imam jawri kola parantos nyadawuh sayuna guru urang sadayana kana lafad walladzi walladzi sareng ari anu yadhharu anu zahir ialadzi ta'ata annal muroda saestuna anu dimaksud bihim kalawan itu iyal teh eta auladuhu pirang-pirang anakna itu ahad wa mamalikuhu jeung pirang-pirang abidna itu ahad wa zaujatuhu jeung pirang-pirang pamajikanana itu ahad bihila pigoerihim kalawan perbeda salianti itu anu kabehna.